Beb, Kopi enak ieu. Ya, Beb, Tinggal ieu. bulan. ka dieu. Tinggal Ya. Kopi. Aduh, Anjing uturan habis sama udah. Lama-lama ngopina lain siga ngopi, siga eueut. Mata kayak tadi bere eueut. Eta kapanggih ternyata oh Lempar pempok. Pok, pok mi, pok mi. Beb, Bulan. ka dieu. Beb, Lagunan Bulan. Aki. Ki, Bib, ieu. Beb. Abeb. Sini dong. Sini. Main dong. Main dong. Cik urang urang alitan heula sorana geura. Nah, terus alitan. Beb. Tah. Alitnya. Tah, geuning. Sini Bib. Di lahun ku ayah. Eh, sini. Baik. Bib dia Bib tinggal ya tuh. Oh. Di lahun ku ayah, di lahun. Oh, ini. Beb. Bulan. Nah, kurang kurang keprok, kurang kurang. Munduran Jun. Beb, Kan tuh Jun mundur. nu saing ka mana? Ah, panjangkeun. Ka bapak. Bapak mana mana? Ah ya, iya kan bapak. Anjing. Bapak wing, weh, bapak wing. Goblok pisan. Nya bakai. Ki, Ayo si Habib teh bogo ka JJ. Oh jujur tah, Udah, buka. Buka sia ayeuna. oh, Bukanya. bukannya. Eh lain buka topes. Dia aing buka goblok. Ari Habib teh bogo teh ka saha? Naon? Kan ari malam mah free kan. Cuman naon JJ mah ngan nyaah hungkul. Beda gitu bogo jeung nya. Ya, beda. Bobogoh bobogohan mah kan. Lamun kieu. Lamun keluarga, orang-orang dekat nyaah teh Bib tanpa syarat, langsung we nyaah gitu. Tah, leles. Tangan moal Tah, mungkin bagus. Orang lain khusus Ah. lawan jenis ujug-ujug aya nyaah we. Jadi kudu aya pantona heula. Tah, patonan leles. Sia menyih dangokeun dango Lain goblok. panto eta eueuh nu lain iwati bogo Dengekeun sia mah. Ji. Atawa cinta lain sih. Bejaan we. Da moal Cinta. mungkin ujug-ujug nyaah keureut. Tah, Ah eta mah tah, gombal we. ceuri. Nya bae nya. Bener. Tong sok basa-basi bogo Emang, atau gitu. henteu gitu we. Leres teu? Bagus teu? Bagus pisan dah. Heeh. Satu. Ayeuna JJ misalkan ada JJ mah nyaah ah teu percaya bapak mah. Tah, Mun bogo, kitu percaya. dengekeun goblok, dengekeun heula goblok. Si teh anjing. Ieu ngacapruk wae kunaon ieu ngagas teuing. Si ieu. Oh, eta. Dedek Khusus kalawan jenis non family. Keur berkin. Ieu. Non non non. Cik, ayah Habib bogo teh ka saha? Langsung sekarang. Telepon mau Teh. nya. Ku Bae gak? bapak jeung ku Mang Adeng di bejaan carana. Ke bapak. Iya bapak. Dek, bapak. Kumaha nya nya. Iya bapak. Henteu ieu mah ka JJ nu apal we. Bogo teh ka JJ. Entong kitu dah henteu tidak kitu. Jawab. Pak, dek bapak dek. Bogo teh. Anjing wawani Tah. bapak. Pernah aya obrolan teh jeung JJ masalah hate. Habib jeung JJ Kaca. cacan. Ilaha. Nah, atuh lain Ieu. ngobrolkeun. Dangu ke goblok sia goblok. Da non Ke pas kepejiwa keur mimiti ge terus nyarios. Mah Ngedit ke terus kok. Nya pas keur mimiti ge terus nyarios. Habib teh Nya ka JJ, Habib ka JJ nya ngungkapkeun. ngungkapkeun. Terus Kumaha teh jawaban JJ? Cenah. Ya aku mau terima cenah. Oh narima Asalkan gitu. Jangan apa? Apa sih? Hubungan hubungan teh naon nya? Mobil. Sanes janten Si tong anjing. kaluwihan gitu. Nah, Nah, maksud kaleuwihan teh urang can ngarti Anjing. kumaha maksudna kaleuwihan. Modenge goblok we. Janten biasa-biasa we tong. Jadi tong tong jiga bobogohan teuing. Oh, eh. Bobogohan tapi tong siga bobogohan aya kumaha ngartos Terus teh beda aya. teh. Kieu cenah cek Habib teh jawaban ti JJ. Tong kaleuwihan teuing. Ditarima sur kasarama ditampi mah. Ngantong kaleuwihan teuing. Tah, ku Habib taros. Maksud kaleuwihan teh kumaha Habib? Nya bobogohan tapi tong siga bobogohan cenah. Cik katos sih ku aing kumaha? Berarti can jadian hari kitu mah Bib. Maksudnya kumaha? Oh, jelaskeun. Orang yang wajar gitu. Yang wajar. Nya wajar teh kumaha? Wajarna kumaha Bib? Bisi ge ningali nya nonton. Nya kayak Ah, pasti gitu, nonton di Pasti dia. nonton. Nontonan heeh. Nonton ieu. Wah, nyepunya sesah. Tapi ge JJ JJ nyarios gitu ge asa rada kirang paham gitu. Lain Terus paham. janten kumaha. Coba Aing ditampi gitu. mah. Woi. Ya geus we. Ya. Ya, Habib. Jadi nerima cuman nya kitu teh gitu. Bobogohan tapi tong kaleuwihan teuing. Heeh, tah. Ari statusna kumaha bobogohan teu? Henteu. Montong sok bu, montong sok nurut ka di dieu, Bib. Di dieu kan pabeulit ieu, hiji-hiji mah anjing kadinya we geus teu hubungan gitu. Soalnya kieu lamun hubungan artina aya komitmen hate Habib jeung JJ. Eta, komitmen cinta. Artina JJ dituntut entong hubungan deui jeung nu lain Habib ge sami. Tah, Kitu tah kitu henteu. Cakep teu? heeh bener. Maksudna kitu Janten dang. janten pas ke Deal, Kieu lah, bapak motong heula nya. Cek Habib, Euy, ai JJ bapak narima lieur, teu Bib? bapak. Narima. Hartosna hubungan tah. Ya. Jeung JJ teh. Itu terbalik. Artina Ya. Habib secara etis tanda petik terlarang hubungan deui jeung istri nu sanes JJ pun sama. Tah kitu henteu kondisina. Duka. Eh? Duka. Abi ge anya saprak aya JJ kitu, tapi ge mun aya ieu teh ah henteu we kitu teu sareng awewe nu lain deui. Ai JJ Duka teh JJ. Hah? Duka. Jadi itu hubungan tuh henteu jeung JJ teh? Janten janten JJ ge nyarios kieu Pak. Cenah. Ya boleh aku terima. Tapi jangan ada dulu status cenah. Udah. Udah. Jadian. Udah itu jauh udah. Digantung weh. Atau ibarat kieu eta mah Habib meuli barang, barang teu dicokot. Duit keluar kan itu. Jadi bingung. Jadi bingung statusna naon. Nya janten bingung gitu. Ah, kamu mau bapak bingung, Habib bae bingung. Orang lumayan tahun leuwih bingung. Tutup. Kumaha ieu, Pak? Coba tutup. Jalan bisa ya belit ngawungkul. Moal dangu goblok, moal dangu anjing. Tak gitu terus. Tuh tinggal isi ayah. Aya. Saatan ku bapak tah, madeng. Ieu maneng teh tangan kanan bapak. Madeng bejaan celana Habib madeng. Cuk aing ah. Sok. Siap oge pernah. Jadi ku bapak power ke sana Pak. Ente tangan kanan bapak. Ah, yo. Ya. Curang Habib. keterangan bapak madeng teh. Habib. Ka dia Habibna. Madeng geus ka dia madeng. Wartosan Habib tah. Bib, Bulan. menang Abi, Bib. Lu bakal ngebahas mau ngarokok gerapa Pak. Siapa pernah? Hajar. Ki. Lain hajar bejaan Habib. Hei, Habib Bulan. tenggorok. Lain Pak, ngarokok tuh masalah ngarokok. hubungan jeung JJ. Madeng masalah hubungan jeung JJ. Wartosan. Tong ameng si JJ ulahkeun. Ayah. Ayah sama ayah sama kakak goblok sama ayah putihkeun arahkeun ke baga misalkan eta masalah kumaha bisa kan jadi emukeun bener. Cekap madeng. Cakep bener. Iya madeng tong diulangi deui nya Nya. lain. Maksudna mah wartu Anjing goblok nyebut we nyebut bae. Nan wartosan Habib. Nya. Habib teh bingungeun ku jawaban JJ. Tah. Aku mah adeng uraikeun jawaban JJ teh kan madeng teh kepercayaan Auda. Corong keterangan Auda mah adeng teh. Tah, wartosan Habib. Itu di video aja bisa dibikin ke si JJ geura. Sok sok. Sok sok. Kieu Habib. Habib Bulan. Sama JJ ulahkeun ka Bogor. Nah JJ keun. Bini alon JJ keun. Urang pagahan JJ. Da boleh kitu. Bener. Bener pisan. Leres. Nya bener. Bener, leres. Cukup. Cukup. Tah kieu. Aboge eta mah bisa tentang wi Lain masalah wi, masalah bejaan Habib. Habib teu ngarti ku jawaban JJ. Tah saacan ka Oda, kumaha deung heula kan mah tangan kanan Oda. Yang corong keterangan ka Habib jeung kanu sajabana. Sok bejaan Habib. Oh, siap Oda. Lain tong meunang dina siapna wungkul, kudu meunang dina oge. Betul betul. Dek, Bulan. Ah, iya menang. Tong teh teh gitu. Tadi disuruh melong. Adek sekolah SD 2 bener teh ya. Betul. Aiki Ayuda montong beliwekeun era keur sia mah era kenaon dede. Terus cekap mana? Cukup udah. Masalah hubungan jawaban JJ ma Abib can ngarti tah masa eta lain masa sekolah SD 2. Sok uraykeun deui, siap? Siap. Sok. Siap. Abib. Abib. Lanjut, Bos. Nih. Abib. Bapak gerapa? Bib. Paham kayong. Bib. Ulan. Kurang-kurang goblok, kurang-kurang sia teh bina-bina. Tuh. Naon naon naon. Kieu ceuk. Aneh jelas di beda kumaha. Abi oge cerita kumaha. Itu aboge bisa kumaha. Abe jatuh nyanyi. Bisa laguan, bisa mobilan, bisa motor. Siapa anjing? Di goblok. Tah, entos madeng. Nyapa enggak? Geser ka dieu tuh, katingali geser ka dieu mah. Nah, entos Tos. Lain masalah ka itu ka dieu, masalah Habib teu ngarti ku jawaban JJ. Sok uraykeun deui. Tuh. Tuh jadi anu nyolok. Udah balik wae ya bakal lu ka dieu tuh. Beres wae teh beres. Beres. Madeng beres. Nah. Beres. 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 Sudah sudah itu beres. Can kumaha tuh kata. Beres. Anjing. Goblok.